Al-Qari wal-Mustami Sarikani fil khair. Mudah-mudahan dengan dibacakannya ayat suci Al-Quran mengandung barokah dan hikmah kepada kita semua, khusus bagi yang melantunkan, umum bagi kita semua. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mugia diperhatosen ka sadayana mustami anu kaleresan sumping dina wengi ayeuna ieu pameget payuneun panggung tacan pinuh sadaya teu ngirangan rasa hormat supados tiasa di lebetan sareng kangge istri pami tecekap dina lokasi anu parantos ditangkeskeun di Palitongo tiasa ngalebetan masjid. Hadirin rahimakumullah, acara selanjutnya yaitu tawasulan yang insyaallah akan dipimpin atau dipandu oleh Sayyidunal Mukarram Kiai Haji Diding Sukrawardi, padanya waktan wa mahallan mufaddalan.